Aduh, ari keur puasa kieu mah ningali jam teh meuni lila teh majuna. Kudu kumaha nya mah teu kesal. Kai Mas Syami we nya bari ngomongkeun masalah awewe. Aman ya, euy. Pak bahameula gerah jigan keur puasa. Wah, Syami kita puasa euy. Wah, sia teu puasa sianya. Puasa ih urang mah. Kamu bohong. Anjay, aku bohong. Ya ku yang bohong. Wah, sia bejakeun sia ku aing ke indung maneh. Itu udah orang mau puasa Ah, sia tadi katali nginum terus bahamna dilap. Bejakeun sia ku urang mah. Bro dibejakeun ka inung urang. Bari nagena naonan dibejakeun jiga budak leutik. Ah, bungan saha sia teu puasa jiga budak leutik. Ah, pokona mah bejakeun ngarah dicarekan. Bro dibejakeun. Ah, bodoh ah, pokona merek dibejakeun. Bro atuh bro. Mun kahar Syami teu puasa ye. Syami teu puasa. Boloh pisan. Tolol. Boloh pisannya teu puasa. Mana teu puasa Mi? Boloh pisan juga budak leutik. Kan manis gede. Lebok tah dicarekan. Emang ngeunah dicarekan? Merah atuh ke batur. Boloh anak udah gila. Mana apa teu Mi? Adi urang wae numurna 2 tahun. Puasa nepi ka magrib. Mana nunggu segede teu puasa. Ari eta mah kohar nginum jus. Ieu urang meuli jus yang persiapan buka puasa. Urang keur nyoba nungkul ngeunah teu rasana. Oh, sia marek ngalihkeun pembicaraannya. Maneh kunaon teu puasa? Boloh pisan geus gede ge. Tadi teh orang teh puasa ngan teu kuat haus. Ang maneh unggul nu haus? Si bro, urang haraus. Mikir, emang namanya unggul nu haus teh? Mang hampura mang. Geus tanggung jawab deui. Puasa cukup nah. Siap mang. Ada orang. Non ya. Ya si Ami teu puasa. Astagfirullahaladzim. Mana itu puasa Mi? Ngerakeun wae geus gede ge. Bokta. Mang hampura mang. Mang ari eta jus rasana ngeunah teu? Enak. Maneh kasaan? Moalna naon mang? Ya mana naon atuh? Kan bulan puasa mah kudu berbagi nya. Cik atuh ngasaan. Nah, jadi kieu. Kumaha Mi? Enak teh rasana? Enak mang. Ya lah. Mana kieu teh puasa Mang Kohar? Yang terserah urang. Yo, urang mah paling teresep. Aya gorengan di sekitar urang. Pokona urang moal bisa cicing. Mun ningali kalakuan teu bener. Tapi pan mana itu puasa mah? Nya. Itu kan teh orang hukul puasa teh. Ami, awi kuah. Teu puasa kabeh. Teu ngeunah teu. Seger. Nah, jadi kieu. Cobaan we saeutik. Mana naon ieu? Kayak kumaneh utahkeun deui. Moal lah. Oh sok bro cobaan. Kalau mau dibejakeun ka inung maneh ieu. Moal lah. Ada bapak-bapak teman-teman. Serius ada bapak-bapak, ada bapak-bapak. Mau jadi Ami teh puasa. Pak Ustad, abi tadi teh puasa tapi setengah poe. Nu sanes ge sami teu puasa tad.
Kenapa wae mi orang puasa? Emangna boy yang puasa? Mau puasa Pak Ustad. Lamun teu puasa terus ngabohong dosana jadi double sih. Soalna abi ningali maraneh keur ngarinum jus, kecuali si bro. Ye, puasa teh kan kudu jujur, ulah ngabohong. Abi pan teu puasa Pak Ustad, jadi teu jujur. Abi jujur Pak Ustad, abi teu puasa. Jadi kianya Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu wa ma kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Jadi orang teh keur puasa teh ulah sok ngebohong, kudu jujur. Ngarti teu? Ngerti Pak Ustad. Oke deui mah kudu puasanya boyang, ami, kohar, ulah ngabarohong deui nya. Mohon Pak Ustad, mudah-mudahan abi tiasa bertakwa deui, sareng tiasa puasa deui. Amin.